Sumpah, guys. Analisin dia aja. Opening lah itu. Opening lah. Kangkir lah. Gitu. Sok ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petepang deh, sirang urang. Petepang deh, nya. Lawas tilawasnya. Lawas tilawas. Nampai deh, urang tuh. Sabar tahun katukang, urang gigian. Tahun sabar ha, urang eta harita. Tahun 1006. 1006. Ayeuna tuh tahun sabar ha, angge. Oh, ayeuna 2024. 2024 ayeuna teh. 2024, tahun baru ayeuna teh. Tahun baru. Semangat baru. Semangat barunya. Semangat baru. Mudah-mudahan sih jadi penyemangat kanggo pemirtub sadayana. Laras. Urang sapa-sapa heula ieu pemirtub. Eh, mohon. Halo, sadayana. Anggir, naon? Sapa-sapa ya? Pemirtub. Ya, aduh, halo pemirtub sadayana. Tepang deui sareng sim kuring, sareng ih, aya anu mental, aya anu istri deui. Naon cikan-cikan cikan. Naon tadi teh? Ieu, tri suara. Tah, tri suara. Sanes tri suaka nya. Sanes tri suara. Tri suara. Aya hartosna eta teh? Aya sok iya sih kan langkung kompeten ya, kangge ngebahas tri suara. Naonnya tri suara teh. Ah pokona mah aya lah dina teori karawitan Sunda we nya da teu talarang urang kan kare itu teh. Kitulah pokona mah keweh aya detailna dina deskripsi gitu urang leres. Tah. Halo kids, this is your dad. jika kamu melihat video ini mungkin di situ kamu udah 17 tahun. Di sini ayah akan membawakan lagu kesenian. Membawakan lagu kesenian. Nyanakeun lagu kesenian. Nyanakeun lagu kesenian. Lagu Sabah itu Mang Kokonya langsung. Mang Koko di pusat langsung ya. Di pusat emang. Di pusat. Di pusat langsung dina ieu mah kas kesenian miwanda kreasi anyar. Anu harita mah Sempal Guyon. Oh, benten eta teh. Benten. Dina larasna ge tos benten. Naonnya? Ieu mah degung, itu mah denda. Oh gitu. Gitu. Itu mah seueur teh ngobrolkeun tentang Ganda Mekar dan sebagainya. Tah, ieu mah kesenian langsung. Kesenian langsung. Ciga na bakal langsung detail gitu. Ciganya unik gitu, menarik gitu tah. Gitu. Urang cobi atuh. Urang cobi we nya langsungnya. Yuk. Mangga. Yuk. Manawian we kahiburnya. Mawan ah. Duh, banyak. Manawian kahidup. Cikan nanggut. Sampean kali dia mancan sepen ieunya. Dah. Dina rek kalebetkeun kitu. Sakieu. Kenapa bin ngalir rumpat, Kak? Ngalir lagi Roman Tohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tos tadi. Orang ieunya orang kawitan. Kasenian miwanda kreasi anyar mindeng kamalinaan umat jeuk rame na pasar lagam India senggol Malaya dicampur disusun di piring gamelan Sunda sakapeung diibingan sakapeung di jogedan kawih Sunda nyanding musik kawih musik ku gamelan pelok jeung salendro nyirorot kurang pasaran kasenian jalan ka lemesan jiwa jalan tarah hal nanjak pinuh kokoda rancana nafsu birahi jeung lempeh yuni mun
lepat pilih. Bini sisilan ke Bu Ida. Tanya ini bisa dua, bisa salah. Bisa hebat. Tanya ini bisa. Elah, senap iru pakana benten. Oh benten. Muhu nyeten, nyeten rada. Biasa nu itu dia. Dah, gitu. Paham udah nya. Ya urang, cakap bingung urang ngadoang heula. Oh, tersegera. Ya urang ngadoang. Orang doa di mana-mana sewang-sewangan menurut kepercayaan masing-masing. Doa dipersilahkan. Amin. Ya Allah. Amin ya Allah. Bi ngadoa naon aku? Mane kumaha ngadoa na bi? Wah, itu rahasia eta mah. Kadang kumaha? Asami rahasia bi. Rahasia. Abi mana gancang? Aya rahasia na. Naon? Ya Allah sing lancarkeun. Tah abi mencekam. Oh, sakitunya. Cek larupina gitu nya. Gitu abi malam. Yuk atuh. Yuk ah. Oh. Mana bi teh nu kadua nya? Oh, kadua. Kasenian jalan ka lemesan jiwa, jalan tara halna jak pinuh gogoda rencana. Nafsu birahi jeung lempeh yuni, mung hese di bendung seni tan wade mateni. Mi asih keukeur ngawi, mi eling nu keur ngibing, lucu ku karya senina disambung ku perkenalan. Medan seni musna diganti ku peperlipan. Ah, tamat oke lu. Ini dia mah ulangan seukur menyanyi kumpul. Tanah atau mikrofon. Tuh gede kita lepasnya. Teu ngan saukur nganyanyikeun mungkul. Nganyanyikeun, ngawikeun. Nah, ngawikeun mungkul gitu. Nah, tah. Urang guar. Urang guar. Urang guar. Yo. Judulna teh ieu teh naon sih harita teh? Gula gali rumpaka. Hah? Ya, bener. Gulali. Gulali. Gula gali gulali gulali. Guar rumpaka gali lirik. Gula gali. Gua rumpaka gali lirik. Nah, gitu. Cik. Tinu ka hiji heula. Cik nya. Ramai ieu palebah kieu teh suka. Kasenian miwarna kreasi anyar. Mindeng kamalinaan kumaha cek ramena pasar. Kabuktian. Kabuktian. Kumaha tah? Keur kejadian ayeuna. Keur usum kieu nurut. Wah, nuturkeun nya. Nuturkeun. Teu ningali instansi pendidikan ku kumaha. Palebah cub ka pasar. Geus wae urang teh. Nuturkeun pasar wae. Teu bisa idealis gitu. Teu bisa diminatila teu bisa. Da mini anuh. Salila meuli kene Netflix dina ShopeePay, dina Shopee. Geus tong idealis lah berarti nya. Nya gitu. Ya, lah eta. Nah. Lagam India cenah, senggol Malaya dicampur disusun di piring gamelan Sunda. Nah, kumaha eta? Kejadian ayeuna. Naon? Ayeuna nuju uy. Ayeuna teh nuju usum. Nuju usum naon? Lagu Subasa digarap ku gamelan Sunda. Oh, eta. Oh. Ayeuna teh lebih dinyanya. Eta mah tiba heula meureun nya ti kapu. Oh iya. Ige pan. Oh iya iya betul. Tuh. Lagu Naruto nya. Naruto. Cikan kumaha. Teuing nya teh apa. Tanya itu sana akulturasinya. Wah. Itu teh ka kumaha nya? Itunya urang gua ya. Di piring uga gamelan Sunda gitu teh nya. Kumaha sok raupi kemandang aupi cik kumaha tah. Kemandang ieu mah kumaha cik. Aya anu nyarios mah eta teh anu tumbukna teh mung sanada. Eta teh. Oh. Nyariosna teh. Tumbukna kan sanada. Besti kita kene anu nyarios kitu teh malah babaturan diskusi jeung alurang kitu. Waras. Kumanang Akang kumaha? Ngeunaan lagu-lagu Subasa di piring ku gamelan Sunda. Di piring ku gamelan Sunda sae. Itu. Iya meureun. Inti nama lagu ku gamelan Salendro. Ku gamelan Salendro. Sae. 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 Nah, janten ieu, janten aya disebutna teh cross culture. Hmm. Ya,
lagu subasa Jepangnya. Hmm. Sana jan Jepang hari tang ngajajah Indonesia kurang kumaha kejamna. Hmm. Tapi dipake we kena era ke Indonesia. Aduh. Terusnya saya nasi. Iya. Iya korelasina naon? Saya ngomong. Saya. Saya. Eta jadi naonnya disebatkeun disebatkeun tumbuk nangan hiji. Eta teh jantan ciri khas ka bieu mah. Ciri khas. Mohon jantan ciri khas teu sawios. Namina ge da eta mah euforia. Hiburan. Tak kedah ngayukeun teori-teorina. Nah, wan eta mah. Nah, ieu kolot. Heeh, kolot. Ya, eta nya. Ceuk dimogir tong make teori-teori jeung. Kumaha Akang, kumaha? Abi geuduh ka mana? Nah, urang jalin pro kontrana gitu. Abdi mah ngemute kieu da ari kesenian, sadaya kesenian oge, sadaya kesenian suara. Pasti nyurup-nyurupkeun. Gitu, mata aya parantina, model barat aya gitu ya, steman barat 12 ya. Nada Sunda aya steman Sunda. Da pasti si Tikoro, si Den, Jurukawi. Kan ieu ngobrol ke dia. Oh nya. Pan ieu teh keur ngalawan maneh. Nu ngawi, nu ngal bisa jadi. Nah pasti eta nuturkeun suara-suara anu nu jadi titik cakananannya, gamelan. Lamun misalkan gamelan Salendro, pasti suara nuturkeun Salendro. Kalau kumage pasti dituturkeun Salendro. Rek madenda, rek degung. Kabeh dituturkeun kumaha cek gamelanana, tutum ah, titik cakananana gitu. Nah, dina kasus lagu anu subasa Naruto eta, menumutkeun pangimut abdi nya. Mun ditinggal ku abdi dina videona gitu. Laras. Numuk eta teh. Numuk. Nanya Jurukawi tiasa ngaheuleangkeun laras-laras. Iya. Dalam tanda kutip barat diatonis tapi nganggo nanti tincakan anak gamelan Salendro. Oke. Da eta teh sanes naonnya? Sanes hal anu anyar gitu. Tika pungkur tos aya tika pungkur. Mohon. Tos aya tika pungkur teh eta teh. Karun-karun urang tos sering ngagarap eta utama dina bajidoran gitu. Oh nya. Nah, sanes pamiayun nyebutkeun eta sanes. Ah. Ieu. Kenan. Sulupan sih. Ieu tarik teh. Sanada nu tumbuk henteu oge gitu. Oh, henteu oge eta teh. Karena ketika abi ngupingkeun Jurukawihna nyurup oge. Gitu dina nada bem nyurup, dina nada tugu nyurup gitu. Oh. Laras gitu nada-nadana teh gitu. Gitu kan eta ge kitu geus aya dua nada nu nyurup tah. Jadi ketika prung ngawi ge asa tidak terganggu cek abi mah. Oh nya. Laras. Jadi terganggu teh karena ketika hadirna teori eta. Oh, nah, okay. Teori barat dihijikeun jeung teori Sunda memang beda. Gitu. Tapi anu digunakeun ku si Jurukawi eta sebetulna teori karawitan Sunda. Karena ditincakana gamelan Salendro. Tah ieu perluna orang anu netral anu bijak teh tah di dieu fungsina teh. Gitu. Nah, ari Akang ya. Mohon. Nah ka Jepang tadi. Sama abi duka rek sampai ke Jepang teh. Mohon. Nani? Tapi ke wibu kieu-kieu ge mun. Nah, itu umurnya eta sakitulah. Sakapeung diibingan, sakapeung di jogedan. Kawi Sunda nya ning musik, kawi musik ku gamelan pelog jeung Salendro nyirorot kurang pasara. Tah meureun ieu teh salah sahijina jang yeh gamelan Salendro teh bisa mirip itu ieu. Bisa ini loh gitu. Nyirorot kurang pasaran ya. Harita teh berarti kan minat kanu gamelan Salendro teh kurang meureun ya. Di pasar baheula teh haritanya ayeuna ge meureun urang teh aya kuleuheung aya alhamdulillah kitu ku bajidoran eta teh gamelan Salendro teh teuting ku elektron tah eta teh gamelan gaib bajar geuning gamelan gaib di Sumedang mah disebutna teh gamelan gaib di ropea deui nya ropea deui kitu oke urang lanjut ka bait kedua. Bait nu kadua. Tilu. Kadua. Wah, seueur nya ieu teh. Kasenian jalan kalemesan jiwa. Aduh. Jalan tarahal nanjak. Pinuh gogoda rancana. Bener. Bener. Jadi teu mulus segala rancana teh aya nu mulus pasti we aya kitu nya. Pasti aya. Geus beunghar. Kitu. Geus beunghar mah rek ngajin sakola ge sok cik saya ge kitu. Bener. Salila make naon? Beulit Netflix nu sama 3 bulan. Dina Shopee, Dina Shopee mah geus tong wakal lah gitu nya. Cik saya mah. Nafsu birahi jeung lempeuh yuni. Itu. Mun hese di mendung seni tan wande mateni.
Tah, eta maksudna kumaha tah abi kirang-kirang tah. Manawi anu terang tanduan de teh naon? Kalkah jadi nyelakakeun gitu. Oh. Si seni teh gitu lamun kitu kasusna gitu. Nafsu birahi jeung leumpeuh yuni. Nafsu birahi nya. Mun urang ngagugulung nafsu birahi jeung leumpeuh yuni dina kasenian, rusak kasenian. Rusak kasenian teh. Gitu. Nya, kurang laras. Bila-bila alapat mah dikoreksi we di deskripsi nya. Gitu. Oh, di komen, di komen. Da ieu mah urang oge lain so tahu atau gimana gitu. Ya, ih. So asik ini kumah henteu gitu nya mun teh urang ngaguar we bareng da nama nage gula gali ah itu dia gua lagu gali kubur medan seni musna diganti ku peperlipan naon tah maksudna peperlipan ieu teh peperlipat teh hingar bingar hingar bingar jadi hingar bingar jadi hiburan we hukul euforia duniawi kitu nya tadi tadi ala nilai nu terkandung dina jerona gitu. Jadi dipake medan. Oh, ngumar-ngumar birahi gitu. Oh, kitu nya. Gitu, ngerinya. Ya, ya, ari urang teu bijak make nama. Eta. Keueung. Keueung sebenarna mah. Kabeh hal ge sebenarna da aya keueung. Nya teu. Siapa tuh lu yang bolak-balik dirinya keueung pulang keueung. Heeh, kabeh hal ge balik deui kudu bijak. Eta. Yuk ah, kelas gue. Orang kanu. Salah jeng nanya. Lupa kakati lu ke opat sih, kayaknya ya tidak. Maaf. Lupa kene gitu ya. Yuk. Waiting list. Kesenian bersifat non komersil. Bukanlah jual beli, tapi perhitungan adil. Ongkos latihan, ongkos hiasan, ongkos ini itu jumlahnya rada lumayan. Ditambah uang saku ke lipstik oke perlu. Ongkos ke administrasi, bayar komisi jeung catut. Reken total jenderal cukup keur meuli truk butut. Lanjut. Kasenian sakapeung turun komara dipake cari untung kunu jadi perantara. Ku propaganda, ku adu harga, untung sonder modal keur kantong animer seni. Kudu ilu piung, tekudu milu manggung, datang masrahkeun rombongan bari nampak pembayaran. Aneh mermucekil ku karya para seniman. Aduh, cik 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 cik, nuyuk kumaha, nuyuk kumaha, nuyuk kumaha. Paling deket jeung aluran urang. Naon cik? Iya heula. Pokoknya. Tina rumpaka nu mimiti balikan kadua. Dia nomor 3 berarti dina catatan alurang. Oh, sok. Cik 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 cik. Kasenian bersifat non komersial. Ditulisna mah komersial. Komersialnya. Bukanlah jual beli tapi perhitungan adil. Naon wae sih gitu bertanya atuh. Naon wae sih. Nah, lagi-lagi apa? Mindset. Eta. Naon wae anu kudu diitungkeun teh? Ongkos latihan. Ongkos latihan. Ongkos hiasan. Ongkos hiasan. Ongkos ini itu. Tuh. Ini itu. Lumayannya. Jumlahna teh rada lumayan. Ditambah uang saku keur lipstik oge perlu. Ongkos keur administrasi. Bayar komisi jeung catut. Reken total jenderal cukup keur meuli truk butuh. Jadi sok aya geuning istilah manggung yeuh isuk. Hayu gas. Tah, ketika orang nanyakeun budget, budgetna sabaraha? Diomongkeun ka patung teh. Uduh. Diomongkeun kieu cenah. Si eta mah anjing nanya budget cenah. Aduh, nanya budget anjing pi duit. Gitu cah. Aya kitunya nyebut piduitnya. Nyebut piduit nu asli. Padahal meneh nangih ka batik. Heeh. Eta janten
dianggap teu sopan nu kareu teh geura. Nya. Nah, nya. Padahal mah da butuh nanya nu kareu teh. Heeh. Padahal mah teu jadi kieu kumaha nya? Kala. Gay, tanggapan ti Abi we nya langsungnya. Laras. Kieu cenah. Non komersil bukanlah jual beli tapi perhitungan adil. Bener. Nya. Bener pisan. Ayeuna piraku disarwakeun nu initna make motor jeung nu initna make mobil. Hiji eta. Hiji. Rek jauh nu deukeut heula eta. Nya. Anu kaduana, piraku sih ka Garut atawa ka Tasik keluar ti Bandung we. Laras. Aduh, aing langsungnya. Langsung ngomongkeun tempatna nih nya. Ya mah acara aing pisan itu. Piraku disarwakeun yang budget Bandung. Tah. Eta kaya. Eta. Ongkos teanya. Damane mah tinggal diuk dina mobil kikil. Lain dengan seukur eta. Naon wae sih nu beak gitu. Naon wae sih nu beak. Kera jadian di. Lain dengan seukur. Nepi mana itu da ngan seukur. Naon teh diuk na mobil gaik. Nepi ka iya. Nte cik orang teh. Naon wae sih nu beak. Waktu. Laki-laki nu. Mindset. Eta. Anu beak teh waktu orang di perjalanan. Nya urang mah tinggal diuk kitu. Nya. Sangeunah-ngeunahna sare diuk kumaha? Tah. Cangkeul cangkeng bos. Damn. Mun di BPJS-an abuh. Ya. Henteu eta nya. Gitu. Sok aya kieu geuning tah aya pandangan kieu ti Pimpro teh. Kumaha tah? Aya kieu geuning. Kumaha? Atuh da dan nambah maneh mah kitu-kitu ge, maksudnya sare dina mobil ge, da maneh menang duit engkena ge. Itu aya kitu kumaha tah kamandangna? Kita rehat dulu. Nanti. Mohon. Kumaha jadian di? Capek-capek namanya dina mobil Indit ke tempat acara dan dibayar ku urang ge. Gitu. Tapi nya bayarannya gitu teh. Gitu. Gitu. Ah. Eta mah naonnya? Nu kitu mah teuing sih. Ah, raon. Heeh, teu adil teh. Gitu. Teu adil keula. Gitu. Ya. Iya nu kudu diperhatikeun teh hal-hal kieu gitu. Kudu jentre ti awal. Minimalna ketika mere acara cok. Barikeun urang ka Bokir. Kir. Tanggal 15 tanggal 40 kosong teh. Tanggal 40 kosong. Kosong. Jeung saya nya. Di mana teh? Di deukeut da pada larang ka ditu. Oh gitu. Sabaraha budgetna? Tisopan sih mah. Nanyakan budget sih tamanya. Tisopan. Geus bisa naon mana. Ulah pi duit sih teh. Bentuk profesional seorang musisi teh didinya. Nah, eta nu salah. Oh eta nu salah. Eta nu salah. Cik anu bener enak mah. Lain nu bener atunya. Anu sakuduna. Menurut pandangan alurang. Alurang. Diluan weh lah. Diluan weh. Mun aya nu ngarasa kawakilan syukur. Syukur gitu. Tinggal share video ieu gitu. Kirim ke Pimpro. Ah, kieu dan teh. Kir, tanggal 40 kosong. Kosong. Jing sayanya acara di Padalarang ka ditu. Oh, di Padalarang. Sabaraha budget? Kalau mah tempona di Padalarang. Budget sabaraha? 2,5 asup teh jeung maneh. Waduh, 2,5. Heeh. Tambahan lah, tong 2,5 teuing. 300 ya tuh. 50 350. Tapi 50 hitung-hitung nama jang bensin we. Nah. Boleh lah hayu. Fixnya. Fix. Oke. Regregnya ka urang nanti. Oh yang benar. Toleng. Gitu cenah ge jang editor urang ngamal gawe. Tah kitu kudu aya jentre ti awal. Kadang sok kieu. Engke mah jol-jolna teh nih kan. Oke, okay, ayo urang mah. Ah, tinggalin bayaran saya mah cuak. Wah. Umpama mah gitu, tinggalin teman ya. Yang saya mah anu penting mah pengalaman nomor hiji. Mana banyak nu kitu nya. Pengalaman nomor hiji. Oke, okay, teu naon teh salah. Padahal mah kulutus balik nanti. Ditungtung. Muka amplop. Nya. Mau jeung si eta deui aing. Ah, jol kitu. Jadi benu nya di benu. Gitu. Kau ingin gorengi medsos aja. Oh! Jauhnya status. Gitu, tak. Ayana mah nanya, kalau itu. Ya, padahal, dina Islam teh ayana disebut tabayun. Tah, naon tabayun gaupiu. Klarifikasi. Gitu. Jadi nah. Awalnya kudu jentre kene, mana daek. Oke. Dia. Nyenteng diterima, gitu. Mending kene kieu, mun aya nawaran acara.
manehna teh langsung ngomongkeun jeung budgetna. Dek teu acara di ditu budgetna sakieu. Urang teh geus siap gitu. Oh, budget sakitu ka ditu. Rek ditampah gitu kan. Mun kitu mah nya rek mun usahakan moal nya tong kalah jadi benu gitu si Pipro teh ka urang. Ya. Kuduna mah kitu gitu. Ya, ya kayak urang-urang tiluan we ieu mah tapi sugan we nu kawakilan. Ya betul. Tapi angger. Ari sakumaha urang frontal dina kabeneran, angger dianteurna mah kudu aya hiji apa sih gitu. Apa sih? Apa sih? Etika. Tah eta. Angger. Eta ulah pokoknya. Kecap basa mah nomor hiji. Nah. Eta gitu dianteurna kieu. Kudu aya bahasa heula gitu. Yo sabigeut. Eh, wios atuh. Paling teh disuguhan. Onya bilih bade anu endorse mangga ieu mah. Nya, ieu mah. Ieu mah konsumsi wengi ieu teh ngan dihaneutkeun deui gitu. Mohon. Oh, tenggejaannya. Nah, kitulah. Jadi mohon. Teu apalnya ieu teh can beres-beres di urang teh. Anu jadi resah nanti eta. Nya. Karunya nama kanu emang ngagantungkeun kahirupanna teh kanu seni. Tah eta. Gitulah intina mah. Ya. Nya urang teh kudu jentre lah. Intina mah hayang aya transparansi antara ti pimprona jeung kahandapanna. Saya mah sakitu. Tapi sok kieu sok teu diajakan deui. Sok teu diajakan deui na beuh. Kumaha kasusna mun kitu eta? Tah eta mah mentalna goreng. Cik saya nya, cik saya eta mentalna goreng karena naon? Nah kudu ngewa ka personalna. Ieu mah ngobrolkeun profesi. Cik saya mah kudu bisa ngabedakeun antara profesi aja yang personal. Nya. Ah, tong ngajakan sih. Kelak langsung ya. Ame tika tingali non potong kurang langsung serinya. Di tangan katil hiji, dua, tiga. Jadi, kita tempi mana sih? Oh, tong ngajakan di si eta gitu nya. Padahal nah oke, teu ngajakan si eta mah oke, teu nanaon karena meureun cara kinerja goreng atau kumaha. Lamun alasanna kitu kaharti, tapi lamun alasanna tentang naon teh si eta mah ngobrolkeun budget gitu-gitu dan sebagainya. Eta mah hak si ieu karena manehna ge meunang duit saenggeus naon teh maneh make si ieu teh maneh teh meunang duit gitu. Nah, eta sih intina mah cik saya mah nya. Ya. Intina mah menta kitu we. Ayeuna mah urang langsung kanu nu kaopat. Kaopat. Kasenian. Sakapeung turun komara dipake cari untung kuno jadi perantara. Heeh, bener. Iya, kasus. Ku propaganda, ku adu pasit. Harga. Untung zonder modal keur kantong anemer seni. Anemer seni deui nya. Iya tipan nano Mang Koko. Ngomongkeun ieu we nya. Ngomongkeun anemer seni berarti ieu teh hal anu klasiknya. Klasik gitu ya teh tiba heula aya tiba ka ayeuna eujeung naon nepi ka ayeuna nya eta ka hiji nya nepi ka ayeuna anu kaduana cek saya teu apa sih kuduna mah entong jadi alesan ayeuna mah di zaman ayeuna da hese ngumpul euy seniman Sunda teh leres mari Kosasaki bisa ngajieun alesan eta baheula keur manehna dina buku naon alesan naon tah. Heus nanaha laras di urang teh kacau balau karena orang Sunda. Pak orang para seniman teh jarang bergaul. Oke, jarang bergaul. Tapi ayeuna mah meureun aya medsos kieu santeuna nutara gaul oke, asupeuna kana grup. Meureun setidaknya bakal aya keresahan namun hal anu dipaparkeun teh ngeunaan diri manehna. Gitu. Ah. Eta naon beri teh? Naon ngomong eta urang? Modal keur kantong anemer seni. Ku adu harga teh naon di dieu teh. Halo. Naon sih? Di zaman ayeuna ku adu harga teh naon? Pamahal-mahal atau pamurah-murah? Aduh. Tak etanya kadang sok tara konsisten oge nu kaditu teh. Aya anu misalkan kieu nya. Wah, di abi masa kieu. Nya. Geus dieu. Jol aya nu pangmurahna. Heeh. Tong dinya. Mending di abi. Di abi mah laku mah. Sumpah. Ieu mah terlepas dari itu saya pernah jeung mamah abi ka pasar. Ngon. Teu apal abi teh paling rujit pisan. Oke lah, pan di pasar teh loba tukang asin numpulnya.
Meuli lah asin abi teh jeung mama abi teh nganter biasa sebagai bodyguard. Nganter. Hiji mangsa. Jol kieu ceuki tukang dagang teh. Bu, di dieu mah sae kada tong mesyarkan itu ieu. Demi Allah teh suka saya mah teh. Mangga goreng ke boleh batur, lah gitu berenon teh. Non? Bersaing. Bersaing. Bersaing gitu nya bersaing kumaha? Lain kompetensi, lain kompetensi. Berkompetisi. Kompetisi, heeh. Berkompetisi gitu. Ya. Ngan hiji ulah ngagoreng-goreng. Tah eta. Ya. Hiji-hiji nama. Aras. Hiji-hiji nama di non. Nuka nomor hiji nama ulah ngagoreng batur gitu. Inti nama eta nya. Rek adua harga atau kualitas? Tah. Anu kudu dipikirkeun mah ayeuna teh eta cek saya mah nya. Cek abi mah. Karena cek urangnya harga mah bakal berbanding lurus dengan kualitas. Betul. Etak pisan. Bener. Betul. Kuduna. Gitu kuduna. Kuduna gitu. Kuduna tapi dak nyata mah teh gitu. Bener ya? Heeh. Gitu. Nu murah nu payu. Gitu. Jadi ayeuna teh kabagi ku dua frame. Cik. No aya anu cek abinya, aya anu mempertahankan kualitasnya. Aya anu menurunkan kuantitasnya. Oke. Okay. Cek abi mah ya. Gitu. Aya dua eta. Aya nu naikeun kualitas saya mah haya naon teh urang mah hayang di naon teh aya nu nanggap teh karena kualitasna alus. Oke. Okay. Balik yang gitu. Daripada hayang ka urang teh pedah murah, tah urang mah bungkus gitu. Gitu tah. Ya, ulah loba tinggal bacotnya. Heeh nya. Heeh. Sakitu ge geus rada apal. Parahur. Aya serumpak deui teh nya. Aya serumpak. Aya serumpak deui. Kasah, kasah. Yo. Cik. Siap. Siga kebanyak gelut gitu. Yo. Kasenian nyawang cipta kaendah nyawang nyipta kita. Jadi ini itu nya. Yo. Ini sisi lah kubu ida. Kasenian nyawang nyipta kaendahan pangrungu jeung paninggal mibutuh kasugemaan sorahan impu imut na lucu dipandang di sawang timbul inspirasi baru garapan rere jengan latihan rerendengan daya cipta jadi sudah kreasi mandekapahun lengit inspirasi timbul hasrat hayang nyandu. Wah si kena. Ah, mengatakan abu ya. Kesenian nyipta kaendahan. Nyipta kaendahan. Pangrungu jeung paninggal mibutuh kasugemaan. Sora halimpu imutna lucu. Ah, itu. Imutna lucu, geulis ku nyari. Tama sah rumpakan. Lagu Pakde Suarsa. Pakde Suarsanya. Dipandang di sawang ditimbul inspirasi baru. Tah, aya eta. Garapan rerejeungan. Nah, gitu. Latihan geus puguh rerendengan. Anjir, alus teh sih. Alus. Daya cipta jadi tah sudah teh naon? Mbah. Ngalemeng. Daya cipta jadi sudah kreasi mandek ka pahungan. Aya bentar. Leungit inspirasi timbul hasrat hayang nyandu. Ti si gananya kahiji nu kahiji saya malah lagasan kene gitu komo abi komo hidup gitu ya. Jadi alur amakir tong boroning hayang nyandung boga pamajikan ge aduh neng anduitna hese ge komo mikirannya nu jadi tak ya sanes wilayah abi gitu lah ngobrolkeun ngaguar hal nu kieu singana teh aya nu langkung sepuh iya gitu nya singana teh kitu singana kieu cabut.